salah satu cara mensucikan harta najis, murni najis, itu ada yang disebut dengan pencucian uang. Tapi yang bisa mencuci uang yang jadi haram kemudian menjadi suci, itu hanya kas negara, baitul mal. Baitul mal nu tadina haram bisa jadi najis, lamun nu tadina najis, nu tadinya haram bisa jadi suci kalau sudah kembali ke baitul. Contohna aya jelema ngarampok duit 10 triliun menang ketika boga piutang di luar, bahwa piutang yang ada di orang lain, hak piutang yang ada di orang lain, duit anu di luar, itu bahasa Sunda mah benernya, duit anu di luar tetap wajib dizakatan. Lamun teh mah contoh arah aku jeung keterangan kan nyontokeunana duit dinar jeung dirham, urang contohkeun we dina atawa dirham. Boga duit di luar 1000 dinar teh sadinar teh 4 gram, berarti 1000 dinar 4000 gram. 4000 gram teh ai sakilo sabaraha gram? 1000 gram kan, berarti 4 kilo emas, 4 kilo sia jang nanyaan 2 gram genges belaan ngagadekeun HP 2 gram jang nanyaan kan ngagadekeun HP ulah santri maning rek hajat lain deui ngagadekeun sawah kolotna. Punya uang 1000 dinar di luar, intina gitu, maka tetap zakat wajib, tetap kataklif wajib ngazakat tiap tahun. Namun tema bertahun-tahun aya duit di luar 1000 dinar, ngan dina teknis pelaksanaan zakatna engkebe ari katarima ari mayar. Namun dikira-kirakeun piutang yang ada di luar teh berada di tangan orang yang susah membayar. Lain jika di bank, ari model cara nuna duit di bank mah kan nuna duit di bank teh ngahutangkeun nabung teh, lain nitip. Ari nitip mah duit urang teu meunang dipake ku bank, duit urang kan dipake ku bank. Nabung di bank itu menghutangkan, bukan nitip. Berarti ketika kita nabung di bank, namanya kita teh menghutangkan ke bank. Ari ngahutangkeun ka jalma beunghar, termasuk bank teh jalma beunghar, hukumna makruh. Hah? Makruh ngahutangkeun ka jalma beunghar. Tambahan we bumbu riba jadi we haram. Saya menelaah dina masalah doa anu aya dina salat duha. Jadi ingat ya masalah bang, doa anu aya dina salat duha. Salah sahiji kalimat doa yang ada di dalam salat duha kumaha? Wa in kana haroman fatohhirhu. Ya Allah, lamun rizki abdi teh haram, lamun rizki abdi teh kotor, fatohhirhu, hoyong dibersihkeun we Gusti. Itu salah sahiji kalimat doa anu aya dina salat duha. Jigana lamun berbicara dina bab toharoh, mah penelitian saja ini, mah penelitian. Ibarat, ibarat. Manusia nyeret ibarat,
Tapi nyata kan doa nama aya kan, wa in kana haroman fatahhirhu, lamun haram lamun kotor hoyong disucikeun Gusti. Bahasanya kan fatahhirhu. Nah kalau kita berbicara dalam bab toharoh, yang bisa disucikan itu adalah benda yang mutanajis. Jadi benda nama suci ngan kakenaan najis karena mutanajis. Lain benda najis, ari benda najis mah tidak bisa disucikan. Artinya gini, ngaran-ngaran dina muamalah, ngaran-ngaran dina bisnis kan aya bae meureunnan suub-suub ayeuna haramna. Model acara tong jauh-jauh teuing ieu barudak nu aronlen. Aya bohong-bohong saeutik di bumbuan. Artinya kan secara umum uang yang dihasilkan itu kan halal karena melalui jalur jual beli. Ngan pedah jual beli na teu pati ragejeug jadi aya haram-haraman. Anu akhirna menjadi mutanajis. Rizki na rizki. Tah nu kitu anu bisa fatohirhu. Lain haram ain. Ari kitu mah murni meunang ngabadog. Ayo sia. Murni menang maling. Murni menang hader we sakarep-karep ngabadog. Sekalian jablay oge kayaknya ngalah duit make tina ngajablay. Memeh ngajablay salat duha heula. Memeh ngajablay salat duha heula ngadua wa in kana haroman fatahhirhu ala tuh parah kumaha mun kitu. Jadi bahasa fatahhirhu itu tetap prosesnya proses yang baik, harta kitanya harta yang baik, harta yang suci, ngan kacipratan haram-haraman. Nah itu fatahhirhu, karena itu hartanya harta yang mutanajis, bukan najisul ain. Gas balik deh ke bab zakat. Tadi kan ngabahas bang masalahnya, jadi we ngayat kadinya. Nah termasuk diantarana kan orang ke duit orang nama halal. Dikabangkeun we di bank depan pacampur aya duit riba, aya duit itu, aya duit itu. Nah eta mutanajis sing mineng we salat duha, terus sing mineng ngadua wa in kana haroman fatahhirhu. Lah aya kan eta kalimatna eta. Wong diajarkeun eta ti Rasul doa eta aya sanadna. Wa in kana ba'idan faqarribhu wa in kana fis sama fa anzilhu wa in kana fil ardi fa akhrijhu wa in kana qalilan fakatsirhu. Anu tara salat duha mana kieu we hirupna. Atau salat duha ngan tidak menjiwai juga. Ya salat duha teh kudu menjiwai. Jadi ngadua teh bener-bener wa in kana haroman fatahhirhu. Urang badan nepikeun ka ceurik mah ngan ceurikna hate we ngajerit biasa urang bener-bener menta jelema butuh kumaha. Sebatas seremonial ngadua teh pada acara ngadua dina acara rapat dina tabligh akbar itu kan rata-rata seremonial tama aya ajengan tama teu kabagan acara di titah tabligh henteu ajengan kolot untuk nate tama tengah hormat terus we di titah ngadua itu mah kan doa seremonial gitu mah seperti diijabah. Lamun seremonial maksudnya itu lamun seremonial seperti diijabah nu gitu mah tuh. Anu tereh diijabah mah anu menjiwai doana benar-benar keluar tina hate ya. Nah jadi intinya uang yang di luar itu wajib dizakatan hanya dalam pelaksanaan zakat. Nah engkebe hari kata riba.
Pertanyaan aku mah lamun pi utang nu di luar nu kewajiban zakat ku urang dilubarkeun. Nah eta masalahna. Mang Imam boga hutang ka dewek 100 gram emas geus 10 tahun. Tong dilatih atuh. Geus 5 tahun 100 gram. Dilubarkeun ku abdi ayeuna. Lubar. Tapi 2,5 gram tina per tahun, 2% setengah tina per tahun selama 5 tahun ke belakang telubar Mang Imam tetap wajib bayar. 5 tahun ke belakang zakatnya berapa berat? Tahun pertama dari 100 gram 2,5 gram, tahun kedua 2% setengah dari 9,7 dari 97,5 gram 4 geus kacokotku zakat tahun pertama. Terus teh tamat telubar. Jadi tetap ku Mang Imam wajib dibikeun ka kaula qadri zakat nama ku kaula kemudian dibikeun ka mustahik. Karena apa? Karena yang 2% setengah selama 5 tahun ke belakang yang belum saya zakati itu bukan hak saya, itu hak mustahik, sehingga saya tidak punya kapasitas untuk ngalubar ke. Nah termasuk jika andaikan suluh akan suluh Mang Imam boga hutang 200 gram kemudian macet ku abdi dikieukeun Mang Imam asal poe ayeuna bae dek kalubar ku 100 gram kadikeun bayar 100 gram bae bebas. Nah itu namanya suluh ibro ngaran. Bayar itu Mang Imam teh 100 gram, maka Mang Imam wajib ke abdi bayar 100 gram dan qadri zakat tina 100 gram anu dilubar. Jadi intinya zakat yang sudah lewat terjadi lubar ku sabab akad suluh, terjadi lubar ku sabab dilubarkeun. Akad suluh mah diubarna saparo, dilubarkeun mah dilubarkeun secara keseluruhan. Suluh lubar saparo yang disebut dengan suluh ibro, suluh naon? Pan aya suluh teh aya suluh muawadoh, teras aya suluh ibro, teras aya suluh naon deui? Anu suluh sok poho aya suluh. Nyaona suluh jengjen sih mah paranti masak eta mah suluh. Jadi lain suluh kayu bakar. Jadi perbaiki muamalah kita itu perbaiki muamalah kita. Tapi sabaik-baikna muamalah kita komo di zaman akhir iki kan aya bae subhat-subhat nanti. Hese. Nah, kumaha carana ngaleungitkeun subhat-subhat eta? Sing minang salat duha. Baca doana tadi. Wa in kana haraman fatahhirhu. Nah, itu gunanya doa itu adalah untuk mensucikan harta yang mutanajis. Harta yang mutanajis karena kecampuran keantelan ku barang haram. Lain najis ayan. Ari kitu mah murni harta haram, model cara barang najis ada kumaha nyucikeun. Tapi aya barang najis disucikeun, aya. Tapi lain dengan cara dibasuh. Carana kumaha? Disamak. Itu kan barang najis, kulit bangke barang najis, disamak jadi suci. Kemudian arak jadi cuka. Nah kayak gitu. Aya barang najis yang bisa disucikan dalam muamalah gaya. Naon sih? Salah satu cara mensucikan harta najis, murni najis, itu ada yang disebut dengan pencucian uang. Tapi yang bisa mencuci uang yang jadi haram kemudian menjadi suci itu hanya kas negara. Baitul mal nu tadina haram bisa jadi najis, lamun nu tadina najis nu tadinya haram bisa jadi suci kalau sudah kembali ke baitul mal. Contohna aya jelema ngarampok duit 10 triliun meunang ngarampok. Ayo, murni najis eta harta najis.
rampogna benang ku polisi ditembak paeh. Polisi tuh bisa ngalacak, iya duit menang ngarampok ti mana teuing eueuh nu ngaku. Ya. Tuh bisa kalacak. Padahal murni menang ngarampok dan teuing ti mana? Teuing ti mana? Jadi disebutna mal. Malun doiun. Harta anu doe, harta anu kasih asa. Harta irang tidak tahu tak itu nanti dikuasai oleh negara, masuk ke kas negara. Setelah jadi kas negara, maka menjadi halal untuk limaslahatil muslimin. Nah itu, jadi istilah pencucian uang itu begitu sebenarnya. Itu pencucian uang legal itu. Jadi lamun geus asupkan abayatul mal, itu bisa suci. Nepikeun ada satu makalah mengatakan ayrek Pak eta pan aya sebagian jelema rada anti karena bantuan di pemerintah. Padahal satu sisi ada makalah yang mengatakan harta yang paling suci, yang paling bersih di zaman sekarang itu salah satunya harta kas negara. Ayo. Karena apa? Karena kas negara, karena negara mampu mencuci uang yang tadinya murni haram menjadi halal. Selain negara nggak bisa. Ayo. Menang ngarampas, negara mah bisa. Padahal ngarampas. Lah iya, misalnya ayeuna aya naon, aya jelema penjual ganja dan sebagainya langsung disita jadi milik negara. Kalau sudah jadi milik negara, jadi suci. Tapi kalau dialokasikan sesuai dengan peruntukannya, lamun disesuaikan sesuai dengan standar maslahatil, karena apa? Karena urusan yang berkaitan dengan negara itu intinya adalah untuk kemaslahatan. Itulah, paham ya? Wah, itu perlu diperdalam doi, tidak semudah, tidak segampang yang barusan saya katakan. Itu banyak persyaratan dan harus diperdalam. Paham ya? Jadi piutang yang ada di luar tetap harus dizakati sekalipun hutangna dilubarkeun atau akan surut. Pak